Gusti urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy bangsana Arab Quraisy bangsana Ramana Sayyid Abdullah ibuna Siti Aminah dibabarkeuna di Mekah wengi Senin taun gajah wengi Senin taun gajah Rabiul Awal bulanna tanggal ke-12na April bulan Masehina tanggal ke-20na tanggal ke-20na Ari bilangan taunna 500 cariosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna sareng sahiji punjulna Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur ninggal cahya mani ngempur di bumina hurung mancur di bumina hurung mancur babar taya kokotoran orok tos kenging nyepitan socalir kenging nyipatan sarta harum sesengitan medal Nabi akhir zaman pirang-pirang keanehan sesembahan bangsa setan kabeh pada karusakan kabeh pada karuksakan Nabi Yuswa 5 bulan tos tiasa angkat-angkatan Yuswana 8 bulan tos capetang sasauran tos capetang sasauran Yuswana 10 bulan tiasa ameng papanahan ngelehkeun budak nulian tapi taraku magungan parangina Kangjeng Nabi jatnika pinuh ku puji pinter tur gede kawani sabarnya kasasami sabarnya kasasami Keur 4 tahun Yuswana diberesihan manahna Nabi dibelah dadana malaikat nu melahna Jibril kadua rencana Mikail jenenganana ngeusikeun kana manahna ilmu hikmah sapinuhna tuluy dada Kangjeng Nabi gancan dirapetkeun deui sarta teu ngaraos nyeri dicap ku khotamin nabi harita Nabi ayana di lembur ibu inangna Halimah jenenganana Sa'diyah ngaran lemburna Ramana Nabi kacaturkeun pupusna kacarioskeun basa Nabi dibobotkeun 2 sasih kaunggulkeun Keur 5 tahun Yuswana ditinggal pupus ibuna Nabi dirorok eyangna Abdul Muthalib asmana kersana Rabbul Alamin kenging Nabi nu prihatin
Siswa 8 tahun yakin eyang na mulih ka batin, eyang na mulih ka batin. Sabada wafat eyang na Nabi dirawat uwana, Abi Thalib kakasihna saderek teges ramana, saderek teges ramana. Kangjeng Nabi sering pisan dicanda ka nagara Syam, sok nyandak barang dagangan didinya teh pajeng pisan, didinya teh pajeng pisan. Kacatur di eta negeri loba pandita Yahudi, sareng pandita Nasrani nu teu pangjeng Kangjeng Nabi, nu teu pangjeng Kangjeng Nabi. Sadayana sasauran ieu jalmi moal nyalahan, pinabieun akhir zaman, Toret Injil geus ngibeuran, Toret Injil geus ngibeuran. Sifat Nabi panganggeusan aya di anjeunna pisan, harita seueur nu iman ka Nabi ngangkeun panutan, ka Nabi ngangkeun panutan. Lami-lami Kangjeng Nabi disambat ku hiji istri, dagangna kaunggal negeri, kauntunganna dibagi, kauntunganna dibagi. Istri jenengan Khadijah, putra Khuwailid katelah, nupang beungharna di Mekah, ka Nabi kalangkung nyaah, ka Nabi kalangkung nyaah. Siti Khadijah masrahan ka Nabi barang dagangan, Maisarah nu ngarencangan ka Nabi purah nyarengan, ka Nabi purah nyarengan. Kacarios Maisarah teh seueur pamendakna aneh, ciciren Nabi nu soleh, matak ngaherankeun kabeh, matak ngaherankeun kabeh. Tatangkalan uluk salam, mega bodas sok mayungan, jeung aya cap kanabian dina salirana pisan, dina salirana pisan. Pamendak Siti Khadijah cocok pisan jeung Maisarah, akhirna Siti Khadijah ka Nabi mundut ditikah, ka Nabi mundut ditikah. Harita yuswana Nabi salawe taun kawarti, ngadak-ngadak sugih mukti, tapi tambah sae ati, tapi tambah sae ati. Karesepna Kangjeng Nabi ka Gusti Allah ngabakti, di Guha Hira maranti, ibadahna saban wengi, ibadahna saban wengi. Didinya jol kasumpingan, Jibril nu nurunkeun Quran, kalayan dawuh
didamel utusan, Nabi didamel utusan. Harita yuswana Nabi 40 tahun kawarti, diutusku Allah pasti nyebarkeun agama suci, nyebarkeun agama suci. Anu iman pangheulana Siti Khadijah garwana, Abu Bakar kaduana, sahabat nu pangmulyana, sahabat nu pangmulyana. Murang kalih nu nonoman anu pangheulana iman, Sayyidina Ali pisan kana bisa derek misan, kana bisa derek misan. Jeung ari jalma belian anu pangheulana iman, Sidna Bilal kaleresan anu janten tukang adzan, anu janten tukang adzan. Ari seseueurna pisan ka Nabi teh ngamusuhan, nganiaya ngajailan, teu aya pisan ras-rasan, teu aya pisan ras-rasan. Para sahabat kungsi ngalih ka negeri Habsyi nu tebih, di dinya anjeunna linggih kirang kenging 3 sasi, kirang kenging 3 sasi. Samulih sahabat di Habsyi kacarios Kangjeng Nabi, kenging pohara cocobi kersana nu maha suci, kersana nu maha suci. Uwana sareng garwana pada pupus duanana, harita Nabi uswana ka 50 tahunna, ka 50 tahunna. Tos pupus Siti Khadijah nikah ka Siti Saudah, sareng ka Siti Aisyah ummil mukminin katelah, ummil mukminin katelah. Didinya kersa pangeran maparinan kamulyaan, ka Nabi nu akhir zaman, kakasih nu sifat Rahman. Nuju tanggal 7 likur bulan Rajab nu kacatur, nurut kawal nu kamasyhur, Kangjeng Nabi teh disaur. Dipapagku malaikat nyandak buruk nu kasebat, lempangna teh cara kilat, tutunggangan Nabi angkat. Di Mekah ka Baitul Maqdis telami nganggo antawis, kujamihan teu katawis, kersana Gusti nu wacis. Di Baitul Maqdis teresna naik ka tangga kencana, Mi'raj teh kasebatna ka langit Nabi sumpingna. 7 langit sadaya
surga narakana. Kangjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat Rahman, anjeunna kedah netepan salat muji ka Pangeran. Sadaya jalmi nu iman sami gaduh kawajiban, salat nu 5 giliran henteu meunang dikurangan. Salat eta minangkana dina agama tihangna, jalmi nu luput salatna nyata rubuh agamana. Kacarios dina zaman mi'rajna Nabi panutan, yuswana teh kaleuresan 52 jalan. Kafir Mekah kacaturkeun waktos Nabi nyarioskeun, mi'raj sanes dimulyakeun, anggur pada nyeungseurikeun. Nabi pada ngakalakeun, tidinya Allah ngeuresakeun. Kangjeng Nabi dialihkeun ka Madinah disirnakeun. Para sahabat pirang-pirang nu bumela milu miang, ngiring ngalih sewang-sewang henteu pisan sumoreang. Tambih kamulyaan Nabi di Madinah asal sepi, jadi rame kudu ngaji muji kanu maha suci. 10 tahun lamina di Madinah jumenengna, agama Islam cahyana gumebyar ka mana-mana. Negeri Mekah diperangan, akhirna kaboyong pisan. Nabi tambah kemuliaan, yakin sanes dadamelan. Dupi yuswa Kangjeng Nabi 63 pasti, maqamna di lembah negeri Madinah negara suci. Pala putra Kangjeng Nabi aya 4 anu istri, Siti Zainab nu kahiji, Ruqayyah nu hiji deui, Ummi Kulsum katiluna, Siti Fatimah bungsuna. Dupi putra nu cikalna, Sidna Qasim kakasihna, Sidna Abdullah raina, Ibrahim nu katiluna, eta nu genep putrana, Siti Khadijah ibuna. Sidna Ibrahim ibuna Maryah jenenganana, istri ti Mesir asalna, tah kitu turunanana. Putra nu pameget kabeh, pupus keur aralit keneh, nu istri carogena teh para sahabat nu soleh. Siti Zainab carogena Abul As
jenenganana Siti Ruqayyah carogena Sidna Usman jenenganana Siti Ruqayyah hilang anjeunna turun karanjang Ummi Kulsum putri lenjang ditika gentos nu hilang caroge Siti Fatimah Sidna Ali nu katelah karramallahu wajhah anu kamasmurkeun gagah ari putu Kangjeng Nabi dalapan pameget istri Siti Umamah jeung Ali ti Siti Zainab kawarti dupi Sidna Abdullah mah putu ti Siti Ruqayyah putu ti Siti Fatimah aya 5 kabeh nama tilu anu pamegetna Sidna Hasan kekasihna Sidna Husain kaduana Sidna Muhsin katiluna Ummi Kulsum nu istrina ka Sidna Umar nikahna Siti Zainab kaduana nurut ungeuling wartosna urang kudu cinta ati katurunan Kangjeng Nabi poma ulah goreng ati sumawona iri dengki dupi mungguh Kangjeng Nabi nyaahna langkung ti misti ka umatna jaler istri langkung ti sepuh pribadi welas asih kanu miskin sumawona ka budak yatim pada waregu paparin katuangan jeung pisalin akuan ka urang kampung calik satata ngariung teu angkuh sareng adigung sanaos ka urang gunung kanu nyandang kasusahan uzur jeung kapapatenan ngalayat sarta ngubaran ngajajabkeun ka kuburan manis saur manis budi estu mustika ning jalmi sajagat moal mendak deui sae rupa jeung parangi rarai lir bulan purnama halis nalir katumbiri waos lir inten widuri salira harum wawangi estu kersaning pangeran sanes seungit diminyakan karinget pada nandean diarenggo sesengitan sakitu Nabi mulyana taya pisan adigungna angkat pungkureun sahabatna kalangkung handap asorna anggowan kersa lumayan najan
anu tos ditambalan kitu deui katuangan banget pisan dikirangan betah dina kamiskinan sanes margi teu kagungan ngahaja bae ngirangan ngarah ridona pangeran pirang-pirang mukjizatna tawis kanabiannana Quran nu nomer hijina mukjizat nu pangmulyana mukjizat nu pangmulyana tangkal nu perang daunna disiram tilas abdasna ngadadak seueur daunna sarta hirup saterasna sarta hirup saterasna domba nu banget kuruna sarta nalepet susuna diusap ku pananganna ngadadak juuh susuna ngadadak juuh susuna dina hiji waktos deui sahabat kakirangan cai teras bae Kangjeng Nabi mundut cai anu kari mundut cai anu kari caingan saeutik pisan taya deui anu lian Nabi neuleumkeun panangan dumadak tuluy manceran dumadak tuluy manceran cai mancer seueur pisan kaluar tina panangan sela-sela ramo pisan cekap keur jalma rebuan cekap keur jalma rebuan kacatur hiji badui ngadoja ka Kangjeng Nabi nitah nyaur tangkal kai sina ngomong cara jalmi sina ngomong cara jalmi teras tangkal teh disaur harita ku Kangjeng Rasul tangkal datang ngagulusur akarna teh digugusur akarna teh digugusur ngadehes ka Kangjeng Nabi uluk salam cara jalmi atos kitu wangsul deui ka tempat asalna tadi ka tempat asalna tadi badui mung kantun heran ninggal eta kaanehan tuluy bae lebet Islam ka Nabi ngangkeun panutan ka Nabi ngangkeun panutan nu sanesna seueur deui mukjizatna Kangjeng Nabi mun diwincik hiji-hiji keur nyeratna moal mahi keur nyeratna moal mahi ya Allah nu sifat Rahman sim abdi tetepkeun iman teu aya deui pangeran lian ti anjeunna pisan lian ti anjeunna pisan
samian sareng abdi iman deui ka Sidna Muhammad Nabi yen eta utusan Gusti miulang sadaya jalmi miulang sadaya jalmi nu sifat kapercayaan bijaksana tur budiman bener unggal sasauran najan saur kaheureyan najan saur kaheureyan ngembarkeun Kangjeng Nabi teh ka jalma sadunya kabeh dawuh Pangeran nu soheh nu wajib diturutna teh nu wajib diturutna teh hormat urang ka anjeunna dina mangsa jumeneungna sareng sabada wafatna eta teu aya bentenna eta teu aya bentenna duh Gusti junjunan abdi Sidna Muhammad Habibi pamugi anjeunna nampi kanu hina diri abdi kanu hina diri abdi abdi umat akhir zaman anu banget panasaran hoyong teu pangadeuheusan sejak tumut serah badan sejak tumut serah badan di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring Gusti ka sawargi ngiring Gusti ka sawargi